Tersangka, aduh tersangka, asin negeri tanah durian kabur bekas, duh ukur rasa liwat harapan tinggal harapan liwat. Dusun, ayah ku dusun tukang kendang bagian kena belagem, kena peletuk. Kita mah sangkin ku ngenah mah. Sentimen tukang kendang teh ya mah. Ampun, aku sim. Hari bapak hajat na ayah iya teh. Ayah. Ah, lamun awal mah meureun kita dibayar, ya orang balik. Ayah, bapak hajat oge. Bapak hajat na ayah ya teh. Ayah. Ibu hajat ayah. Ayah. Panganten ayah. Ayah, sadaya na oge ayah. Ayah, apakah desa oge? Pacarik ayah. Ayah. Pak hajat. Cobi kapayun ala pak hajat. Hah? Kumaha panitia? Iya para sinoman kumaha anu di para semanan. Hoyong lagu naon. Aman, pokoknya nama kondusif, beres, dukuh tengah, hidup. Pak Hajat, haturan ke Bapak Hajat. Pak Hajat, cobi ke payun hala Pak Hajat, sarang Ibu Hajat. Mais, Pak Hajat, sarang Ibu Hajat, saluran. Sentimen tukang kendang lamun tede. Pak Hajat ke payun, sok dipeletukun, malaya pelakukna. Sok Pak Hajat na ke payun. Mangasa kuring ngaca berem gak donat mau jalan sama sih ayah gambar naonnya tanah kaca ayah XL an gambar duit entes ngaca baik. Eh, Bapak Hajat, nah tuh Bapak Hajat. Liwa gendong, menetap depan.
marah. Hei. Terus. Sabar. Turun. Pak Hajat. Pasihan jalan Pak Hajat. Oh, naik deh. Aduh, kita budak. Pak Hajat. Age atuh gowat gerak. Sabar. Sareng Ibu Hajat ka diheula. Tah, Bapak Hajat mangke dikompe ya. Tah, geuningnya ari sabar mah. Pak Podonghol Bapak Hajatnya. Pak Hajat bade ngibing. Tuh bisa ieu. Oke baik, Ibu Hajat mana tuh? Oh, Ibu Hajat. Bu, tah Ibu Hajat tadi yuk. Sok Ibu Hajat tak kapayun Ibu. Ibu Hajat kapal. Ibu Hajat kapayun anu bager. Ibu Hajat, cabi maja. Mangsa kuring napola. Ibu Hajat geus heula didudut heula didudut duh Ibu Hajat anu bageul nemu tuh nemu marurag sih la ilaha illallah si anyai kalakuan mana ge ka pageuh geradang ti warang jam 6 jam 10 can anggeus. Tak tukang kendang heula di pasianna tukang kendang. Panas. Ibu Hajat anu bager. Hatur nuhun nok amoy. Acan nok amoy. Hatur nuhun kanggo Ibu Hajat. Nok amoy. Hiji deui Pa Hajat. Aduh SBY. Kenu jauh paku anu bager. Keheula acan keheula. Bagian tukang rebab nol nangan tilu. Sadayakeun bae kabeh. Sadayakeun leungit, kana leungit eta teh tukang rebab. Aduh, ampun. Hatur nuhun Pa Hajat. Haturan kangge Pa Hajat salim heula atuh. Alhamdulillahirabbil alamin Pa Hajat hatur nuhun. Mangga wilujeng linggih kangge Bapak Hajat. Haturan kangge ka bapakku sarang Bapak Carik dukuh tengah. Manawi masih linggih aya di payun. Haturan paku. Paku haturan wilujeng wengi. Aduh aya ku bager paku mani enggal cenah karunya. Sakantenan mun sareng Pa Carik anu bager. Bager pisang. Pokona mah moal aya dua anakku mubuara mah alhamdulillahirabbil alamin paku. Mudah-mudahan sing langkung kagentosanana paku amin. Pa Carik haturan mangga ka payun. Pa Carik si dukuh tengah. Tengah mohon. Dukuh. Mohon. Hatur. Haturan mangga ka payun. Bapak Carik anu mana geningan Pa Carik Pa Carik anu bager la ilaha illallah si anyai iya ngadi yuk Pak RT Wahidi ayah Pak RT anu bager atur nuhun Pa Carik Pak RT Wahidi ayah la ilaha illallah si anyai
Hidi aya. Aduh cipayret teh. Wilo jatepang. Wilo jatepanggih mali. Saking rompongan betapa suara guru. Singa palingan, palingan tersayang Pak RT. Aduh, Cipai RT. Naon jamu alas, jamu rek kuning. Pun awas ketemu maning Pak RT. Bapak RT singa paling